Set nya. Mending geus caang. Teu karasa teh molor. Duh, alah. Set, beuteung sing kurubuk deui. Aduh, lapar aing ah. Arampun aing beuteung. Nyaho banget udah saseberang ieu beuteung di sing kurubuk. Masya, Masya ngasakeun naon sih? Coba bakat deui geus beuli beuteung ieu dah. Duh, pengen teh Masya. Ah, buruan teh icing we. Duh. Nempo heula di dapur sugan aya naon dah, deungeun sugan dah. Duh. Duh, lapar banget dah. Duh, Masya. Mana si Masya? Duh, aing ah. Buruan teh ngajero wae. Berbuat beuteung dah. Masakeun naon sih Masya? Aduh, alah aing ah. Kemarin mere duit 14 juta. Teu belanja yuk beak. Duh. Isu gak sanggup teh nya. Aduh, alah. Tuh buset. Masya masakeun naon geus kieu. Buset, oh aing di bang di kolobkeun buari. Mang kitu aing nu duit meureunan. Ah, geus tah bang majikan ah. Betul. Ampun aing Masya, kemana meureunan? Beuteung aing seperti beuteung. Duh, aing ah, ampun ah. Paling ge aing nyaho aing pamajikan teh bang suku ngurumpi. Kitu we ngarumpi bagawean teh. Duh, aing ah, kumaha geus kieu nya. Aing neang si Jason apa nya? Dah. Gawe sugan gawe-gawe naon sugan nya. Ah, kurang aya mulai ya. Aing aya mah sing kabar kieu sih yuk. Kata emang nu paling lupa dah piaraan. Usaha tibang kuli marab lauk. 2 bulan deui karak rek panen. Sangkilang ku ayeuna geus teu boga deungeun sangu-sangu acan. Sakilan pamajikan ngejo bang masakeun kulub kori. Marasana mah aing lale badot. Udah saya ah. Ieu ari hirup oh gawe teh yo nyen teger atuh ah. Menang neger gabus atuh. Ah, ampun ah. Intinya ari neger makan engke teh aya hasil meureun. Gabus-gabus acan makanan nyangkut. Kanyahoan kanan nyan pagawean teh ayeuna mah hararese. Mending ge ari jeung nyen teger makanan aya arep-arepkeun ke teh isuk-isuk kan ditempo menang-menang orai karung atuh. Kan ngeunah kanan orai karung ge ari dipais makanan. Nya menang gabus makan belum tentu. Anyah nih stuning udah hirup keur blangsak teh ka laleur-laleur narempel. Hat aing ah. Boga modal bang suku sakorek-korekna doang. Rokona mah eueuh. Dah, itu haseum banget yang udud. Dah. Nah. Untung ya. Panjang keneh euy. Euy. Cepat. Ngeunah keneh. Aing mah kapanggih puntung doang geus bersyukur. Yang penting ngebul. Nikmat. Sik euy, menang hiji. Lumayan kan menang hiji ge. Mending ge kanan ari nyieun teger mah aya arep-arepkeuneun menang-menang gabus 8 kintaleun atuh. Karena lumayan. 8 santeuna gabus 8 kintal buset. Pabagian kabeh kanan se-RT-eun. Mantep ya. Yes. Sik naon eta? Nyieun teger aing parantion yo. Nyieun teger. Oh. Eh, beres sih. Nah, gawe aing nyieun teger atuh. Cerita mah teger meureun. Oh, penting. Sing naon sih, Jas? Eh, nyieun teger. Nyieun teger. Oh. Menang-menang gabus atuh dol. Penting yo neger yo. Nyieun teger jeung neger lauk lah maksudna. Heuh lah gabus. Beres atuh cerita mah. Menang-menang 8 kintaleun atuh. Lauk eta teh lain. Lain. Parekoros. Rekoros. Pantes sih pas buat rekoros atuh. Goblok. Emang sia tes di mana sih? Aduh, aing tes di imah. Oh, tes di imah. Heeh. Lagu naon sia? Udang SD aing mah udang mamajikan aing berdebat beuteung. Oh. Pas kitu ngasakeun gori. Yah. Blaksak banget hirup neh. Sugan teh aing mah. Sia ka dieu erek mawakeun naon kitu tah. Rokok naon aing rokok nang mulung eta buntung di jalan. Yah. Rampun aing ngaboga babaturan teh. Ya, dengan dia. Sing ingin teger ceritana ieu. Heeh. Aing ingin teger mah sanyawa aing mah semeter 20. Heeh. Sameter 30. Heeh. Lah siapa ingin teger sakieu teh sautan. Lah emang kunaon nu penting mah hasil ka jeung leutik ge. Hasil kumaha aing ingin teger mah nu bersina paranjang. Sia mah bomong jelema sautan. Buset teh. Teger lagi bangsa utan. Yah. Aduh, aing ah. Wah ecrek bagawean teh teger teh sebenarna. Emang kuduna sakap kumaha? Sameter 20 mah jana mah. Bojona. Lah, ieu. Panjang teh nya aya anak ayuna di bangsa kieu, aing penting jadi we. Pas emang jeung sia ukuran ukuran sakitu. Panjang teh henteu, pondok teh henteu. Engkel jadina. Goblok. Geus tuh nya boga babaturan teh nu sahijieun. Aduh, aing ah. Ya, deui kan ya. Aing buka cerita. Heeh. Kemari aing neger Heeh. di empang Haji Kori. Nah, resep ya. Set. Terus Araroyang kita cai. Nah. Gempiak cai teh yo. Oh. Teger aing jiga nu meunang di sorang cai aing teh yo. Set deh teh gabus eta. Kedeung heula nah, ku aing ditelusur aing teh sok aing diintip ge yo. Oh. Wah teger aing royang kabeh yo. Oh tah. Sugan teh aing lo gabus. Naon tah? Usat teger pasti tempat ku aing. Naon tah? Lo orek gibung. Belar sia. Bilang jaga aing rewas aing diangkat teh. Pusat orek gibung. Mah, Aduh, kabina-bina teuing sih cendol. Hirup teh. Wah, geus kitu ku aing karungan orek gibung ge. Oh. Bawa ka imah. Geus ka imah dipecak ku sia. Lain. Naon tah? Atau henteu mamajikan aing di karungan si orek gibung teh ye. Heeh. Dibuka teh masih karung teh. Heeh. Mah di karungan teh si orek gibung teh bawa balik ke ku aing teh ka imah. Heeh. Tah neng asakeun cai aing teh. Daekeun eta pamajikan sia ngasakeun orek gibung. Dibuka we karungan teh karung teh ku pamajikan aing atau mindang euy cenah Mindang kitu. gabus. Heeh. Heeh. Eh pas dibuka eta orek gibung kan. Et sia mah bener-bener Aduh, cendol. ampun, aing. Aing Aduh. baju keur balangsak teh. Orek gibung ge dipecak terus. Kumaha sia eta marab lauk dol? Aduh di mana emang mana? Eta anu tahun si bos teh, bos Robi. Buset aing untung. Buset menang barakintal eta. 12 kintal 4 ton. Buset, eta lauk kabeh lain dol. Lain jeung letak-letak diangkat ku aing. Et, modar sugan sih. Wih, aing untung kapan bakal beli Pajero. Woi, eta Pajero apa Pajero eta? Pajero. Et, deh nyaram pun aing mah. Yeay, itu yahun. Miara lauk aja sukses kemari. Woi, jago atuh. Ye, alah mau kuat jalan aja tuh. Ngopi atuh, ari eta mah. Ngopi. Oh, aya meureun bang kopi-kopi acan mah. Oba kopi mah sok kuat sih nyiduhan. Wih, nyiduhan aing mah nyarampun aing mah. Loba kopi mah. Oh, loba. Heeh, di imah tuh. Juru kopi mah, kopi mah di imah aing juru tuh. Kopi lain. Di juru. Juru naon? Ya di imah kopi sajuru itu. Sajuru oh kopi kopi kabeh. Lain. Naon tah? Serang beurit. Sia mun istuni. Eh, kabina-bina teuing nge cendol. Bahaya ngopi, melihara rese aing mah. Di imah aing kopi loba tuh. Jaman tes panen lauk. Woi, percaya aing. Lah santeuna panen lauk. Ayeuna meunang saton oge geus 2,5 juta. Lah tak kitu. Lah. 12 ton 4 kintal. Gitu, bayangkeun 12 ton kali 2 juta. Lah, Eta. tanya ku sia teh lauk abel endol gitu nah. Teu banget sia mah. Nya aing bingung namanya nanya eta. Sia manis tuning gitu teh. Ya pokoknya mah urang paling kemarin teh alhamdulillah untung. Oh, untungnya. Heeh. Heeh. Syukurlah hari untung mah gitu. Lah. Eh cek paribasana aya meureun komisi-komisi acan mah. Loba alhamdulillah. Heeh. Kemarin ge pamajikan dirembel tas tas panen lauk teh. Nah, masalah emas ye. Lain bisul kemarin rembel aing aduh. Aduh aing ah. Ini eta si iya meureun rembel teh lain ku emas lain. Lain bisul kalahan. Aing mah. Gawe aing suntik ka daraki kanan. Aing ah. Nuju. Ampun. Aing ah. Aduh, Aing teh ngan aing, aing. blangsak eh blangsak sia mah. Sugan teh aing babaturan aing kitu jaraya gitu tah. Aduh, ampun ah. Jas aing ngarepkeun panen lauk mah lila banget dah. Oh, terus Urang nambah gawean ya. ih, ayo wae aing mah. Nu penting kan piduiteun. Ada gedenya cenah Haji Patek lieu di ditu cenah. Di mana tah? Puntas Tanggul. Oh, nu tuntas tanggul teh ya. Eh, Haji Patek siapa teh Haji Patek? Eh, oh, aing apal tah eta. Urang kul-kulin unjal yuk. Ayo aing mah. Sugan urang terima tuh adinya digawe jadi Haji Patek. Heeh, aing teh cek paribasana menang-menang 20 ribuan atuh. Eh, yuk ah. Menang-menang kopi sarantuyeun ke gitu. Oh, ayo yuk, yuk, ayo, Haji Patek ya. Ayo nah. Ayo ke saya. Berarti yuk tunda heula aing. Tunda heula teh mah. Tunda, tunda, tunda. Ayo. Ayo, geus ayo.